tuh, boy. Jangan lupa. Jangan lupa di like dan di subscribe Raden Bentar Channel. Ya, penting ayeuna mah urang liar kumaha. Kawasan urang cekel ku urang kabeh. Eh, hayu lah. Urang wae urang liar-liar hayu geus. Ke, kumaha lamun bentrok jeung grup sejen? Tong sieun, geus lawan bae lah. Kayak bising grup sejen adat-adat. Grup mana nu rek bentrok? Ya bisi aya grup gober kan enak keur viral kan. Ande lawan Gelut bae. gelut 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 Gelutkeun. terus. Pasiakeun pasiakeun Kan terus. di pasar-pasaran daerah di teh kan aya jawarana. Moal sieun Nah, aing mah. jawarana. Aya teh nyaho tapi na kakarak ngadenge dang geus lila cenah kakarak. Keun deh ributkeun wae ayo lah. Sia sieun tong ngilu sieun mah. Wah, anjing aing ngilu goblok aing sial mah aing mah moal bebenangan ieu. Eh, hayu lah. Ayo sia goblok teh. Pokona urang sebagai grup sendal jepit wilayah ieu kudu beunang ku urang kabeh. Ayo. Ayo ulah ulah beurangan dah cuma grup-grup nu lain. Yo, ya. Hajar terus. Ulah Singkirkan sampai saja. pasar-pasaran ba urang nu di wilayah ieu ulah sampai ku batur. Pokona mah urang kudu di pentaan kabeh. Pasar mana-mana nu aya di kampung ieu orang penta pokona mah kumaha ulah. Geus, Bersihkeun ayo, kabeh geus. ayo geus. Aing keur mikir ya. Kumaha penting ame bisa menang duit ya. Budak kamarana ya. Tah barudak. Ka dieu. Dan Bas, Kek kek penting pentaan. Kumaha ame bisa memenang duit. Engke amun aya budak sejen kumaha? Ulah sieun, gampang nu lain mah. Budak mana sih? Kurang dilawan. Nangis atuh ayo. Ayo, ayeuna urang urang jalan ameh memenang duit. Sebener tuh bos ngomong teh balelo gitu. Sia ngelawan aing. Bae hargana Ampun, tuh Bos, ampun, keke Bos. bos urang. Sorry bos, sorry bos. Geus ayo ah ayeuna mah urang liar urang neangan duit lah. Ayo kawasan urang pegang kabeh. Tah, tah. Mana budak mana? Aing budak geng sendal jepit sia teu nempo tah aing make sendal jepit. Tah tempo. Sia budak mana? Aing budak gober ya. Ya. Ngomong can melul sia. Modal pak buru burusut. Goblok teh sia. Jadi geus ayo ayeuna bentrokeun wae. Bentrokeun, pasiap pasiakeun aing moal sieun lah rek Salah rek sieun ka sia. Sia teu sieun ieu tato. Emang tato arek mantuan sia arek awak sia. Ketua sia anu mana sih? Buset sia teu sieun ka ketua aing. Anu kos kieu ketua sia. Hah? Wah, aing gebugan oge lah. Goblok teh. Wah, anjing. Budak mulai cing wae dia Geus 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 pae pae mana eta budak kena batu pae. Yo, ayeuna mah urang kudu kade-kade ya. Tadi nya sorangan geus ngajaran ketua budak kober. Heeh, urang ge pahur urang Heuh, bisi dijegat di jalan kade. Heeh. Ayo ayeuna mah geus hati-hati heula. Misalnya amprok lawan deui wae lah. Nah, ya lawan terus lah baku hantam. Soalnya ketuana geus tumbang tadi. Heuh, geus ayo lah. Balelo kitu jadikeun Aduh. Anjing barudak ama amarana meureun ku aing moal digaji lah. Aduh. Jul jul jul. Bos urang di mana nya? Kade pae deui. Ayo, urang jalan ah. Ayo ayo. Ayo. Tuh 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 bos urang tuh. Bos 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 bos. Bos. Amarana kalala lumpat aing digebugan. Lompat iya bos sieun urang bos. Mana mah galede. Tak komo nu hijin mah bulu gondrong tato logo. Duh, dak ayeuna mah aing geus eleh. Kumaha urang adukeun we jeung jawara di dieu. Amun manehna bisa ngelekeun jawara eta aja bisa engke manehna ngetakeun nguasai wilayah urang. Oh, ayo siap bos lah. Ayo. Aduh, dak ayeuna mah urang geus ele jeung grup sendal jepit. Kumaha urang adukeun jeung jawara anu di dieu. Amun manehna bisa ngelekeun jawara anu di dieu, geus manehna haja nempatan wilayah urang. Oh, ayo bos. Siap bos lah. Ayo, ayeuna mah urang neangan grup sendal jepit heula. Nah, udah sendal jepit. Jepit. Naon deui sia dari Yuk, yuk, yuk. Rek dendam mah, rek dendam. Ayeuna mah urang liungkeun we kumaha carana ame bisa ngelekeun jawara anu di dieu. Ayeuna mah urang neangan grup sendal jepit. Urang damai, urang adukeun jeung jawara anu di dieu. Oh, ayo siap bos. Tah, udah sendal jepit bos. Eh, naon ieu, naon ieu? Wae kadek Rek dendam. Moal kumaha urang damai we. Urang ngelekeun jawara anu di dieu. Maksudna eta ka dieu ajak damai apa kumaha? Urang damai. Kumaha carana urang ngelekeun jawara anu di dieu. Heuh, geus ayo. Jawarana aya di mana urang samperkeun we ayeuna mah. Samperkeun ayeuna keneh. Ayo urang samperkeun. Ayeuna urang ngagabung heula ulah ulah pasea wae. Kumaha carana Anu urang meunang. bisa ngelehkeun. Anu meunang ngelehkeun bakeling eta nu nyekel wilayah. Ayo. Kumaha? Kumaha? Ayo. Iya. Siap. Aman heula supaya Aman lah. Boleh. Deal ya. bersama. Anu eleh mundur ya, ulah Ayo. hayang nyekel wilayah. Heeh. Ayo geus. Kemana euna? Oh, kemana euna? Geus lila aing teh ngalarkeun jurus aing ya ditembak aing ngabul aing, dikadek aing teu mempan aing. Adah aing geus anu ngeleh-ngelehkeun di wilayah ieu aing ya. Aing can keluarkeun jurus aing heula aing mah latihan heula aing ah. Capek oge geus kolot nya ieu aduh. Neangan ieu heula aing ya. Aing cuma nasieun ku tai doang aing di dieu teh lah aing lah. Aur loba tai aing. Ku eta mah aing taluk aing bari jeung teu norak dikadek teu norak di ieu ge aing ditembak aing ku tai doang mah taur saudara-saudara. Ayo ayeuna mah urang ngelehkeun bakeling we jawara di dieu ayeuna mah. Percuma sia rek ngelehkeun bakeling erek Emang kunaon dikadek. sih? Kunaon sih? Erek Bakeling? ditembak, mau neurak, mana soalna boga kalemahan. Naon make naon? Tah. Kulon aing sieun ku Tai. tai kulon. Maksudna teh ieu nya manehna mah mantakna KBG heuh arurang ge sieun ku tai mantakan di wadaan make dibungkus make daun cau. Nah, ieu berhasil moal. Terus Ngelekeun mah bakeling. soalna manehna mah tara modal. Coba ayo jajal jajal ayo. Nya pugu eta mantak lawan sieun. Ayo, urang jangan lah. Nempon lagi seu. Nah, dak dak iya jawara di dieu bakeling sok sia salaman heula. Sia arek naraon ieu sia ka dieu sia ngomong sia sing bener sia ngomong ari hitut bentes sia ngomong aing teu pararuguh. Eh naon? Iya bah. Ura aya anu arek nantangan abah. Sa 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 eh aduh aing jadi kaya pesan ya. Saha? Eta tim si sendal jepit. Sendal jepit grup mana deui wae eta nu nantangan aing. Nyaho cenah mah wanian ka abah. Waduh kurang ajar. Budak mana eta grup sendal jepit? Bejakeun gitu ditantang ku aing di dia gitu. Bejakeun. Pak. Kurang Bejakeun ka sia ka ditu bro. Aing geus teu kuat aing tah. Suara sia kos kitu amat. Tah. Mana sih geng gober teh? Cenah ngadukeun aing ka bakeling. Eh, mana sih? Tah. Oh iya. Mana sih yang geus ngomong can ka jawara di dieu aing nang tangan. Enggeus. Tuh tuh. Ayo, Aya mana? Bakelingna. Tuduhkeun aing ka jelema. Ayo ngilu. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Kade telah, kade. Salah, coba. Yo, di dieu ya anu nangtang di dinya teh. Anu Oh, arana saria geng sia. Iya, nang tangan bakeling. Eta sia boga ilmu naon nang tangan eta sia. Ya. Awas kitu-kitu sia eta. Ieu mah lainna sieun ka bakeling tapi ieu boga harga diri. Ah, Ieu hayang menang kawasan di dieu ye. moal bisa ieu mah geus wilayah aing. Bisa tuh bisa kunaon sih. Bisa kunaon Bisa sih. kunaon. KBG boga akal, bah. Oh, Abah amun eleh mundur mah di Mundur dieu. ya. mundur aing nu neleh. Boleh. Ah, Wes. Teu boga ilmu naon sia? Ayo. Ok sia maju ti heula. Langsung tiluan apa sorang-sorangan? Eta sieun ge ieu. Ah! Bah! Ah! Wah! Wah! Nah, bah ayeuna mah nyesa sorangan. Jagoan geuning ya. Wing boga. Boga naon sia? Anyar. Ayo. Itu mah aduh.